Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bil jamaah wa nahana anil mufarraqah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, maya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala aydan ud'uni astajib lakum. Shadaqallahul adzim. Wallahu a'lam bimuradih. Hormaten simkuring kasadayana pengurus DKM Masjid Al-Ihwan, sinareng sadayana para bapak, para ibu Majlis Taklim Al-Ihwan, sinareng sadayana masyarakat anu aya di wilayah Kadusunan Kampung Leuseeng, mugia sadayana teras tumeras dipaparin kesehatan, dipaparin umur anu panjang, tiasa ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Langkung tipayun sinareng anu langkung utami, mangga urang sami-sami urang manjatkeun puji sarta syukur kahdirat Ilahi Rabbi. Alhamdulillah wa syukruni ambillah bi kudratillah bi iradatillah bi karomatillah bi aunillah bi fadlillah. Alhamdulillah urang sadayana masih kene dipasihan sisa yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana salaku hamba Allah nyaeta tugas anu paling pokok nyaeta ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia ibadah abdi sadayana siang sinareng wengi sagarupi amaliah urang sadayana ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Shalawat sinareng salam mugia tetap salamina dilimpah curahkeun ka panutan alam, yakni habibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap shalawat sinareng salam eta mugia salamina dilimpahkeun ka sadayana keluargana, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, ka para masyayikh, ka para waliullah, termasuk ka abdi sadayana salaku umatna. Mugia ya Allah abdi sadayana engke di yaumil kiamah kenging syafaat ti kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sinarang abdi sadayana ya Allah mugia engke diangken umat mantena. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ummati para wargi hadirin hadirat rahimakumullah, mangga urang sami-sami urang niatan heula calik di ieu makom nyaeta urang sami-sami itikaf
taqarrub sinareng niat talab ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu itikafa fi hadal masjid taqurban ilallah madumtu fihi sunnatan lillahi ta'ala. Anu salajengna mangga urang sami-sami urang munajat ngadua heula ka Allah Subhanahu wa ta'ala di antawisna anu kahiji, ya Allah, mugia kanggo sadayana palawargi para bapak para ibu simkuring dina sadidintena nuju milarian rizkina, mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa ta'ala boh etamah anu ngalangkungan tanina buburuhna di kampung anu di kota na ku ngalangkungan anu guru na pegawai negeri swasta na atanapi di mana wai ayana, mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa ta'ala sing dilancarkeun sing digampilkeun kenging rezeki anu halal anu barokah kanggo pibekeleun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala sinareng kanggo ngabiayaan pala putra putri abdi sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana pala putra putri abdi sadayana termasuk pala wargi samudayana simkuring sami nuju talab ilmuna baik di pendidikan formalna atanapi non formalna anu di pondok pesantrena majlis taklimna di DKMna di tingkat RA-na TPA TPQ-na PAUD-na atanapi anu di MISD-na SMP Madrasah Sanawiyah-na Madrasah Aliyah-na SMA SMK-na dugikeun ka perguruan tinggi-na Madrasah Diniyah-na karesan urang kalih urang sadayana nembe rengse ngalaksanakeun arujian termasuk insyaallah dinten Senin Madrasah Diniyah Bustanul Atfal di kelas 3 sampai kelas 6 sareng kelas 1 kelas 2 Taman Pendidikan Al-Qur'an sami badhe ngelaksanakeun ujian Senin enjing. Mudah-mudahan sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkeun sing digarampilkeun dina talab ilmuna mugia murang kalih urang sadayana termasuk abdi sadayana sing jantan murang kalih anu saroleh solihah sadayana terutama ilmuna sing manfaat dunia akhiratna mugia urang sadayana ku barokahna eta ilmu diangkatkeun darajat martabat ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana minas salihin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna doakeun ku urang sadayana kanggo sadayana ibu-ibu anu karesan dina waktos ayeuna anu nuju kakandungan anu nuju haramilna mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing disehat ken anu ngandungna sareng anu dikandungna murang kalihna sing salamet sareng ibuna dina waktos babaranana murang kalihna sing janten murang kalih anu saroleh solihah ditanamkeun kaimanan kaislaman ku Allah Subhanahu wa taala janten murang kalih anu taat ka Allah ka Rasul birul waliden kanu janten ibu ramana murang kalihna manfaat dunia dugikeun ka akhiratna. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Di antawisna anu nuju ka kandungan nyaeta kanggo Ibu Asih, Ibu Rati, Ibu Siti Habibah, Ibu Hani, Ibu Dewi Alawiyah, teras Ibu Neng Sri Rahayu, teras
Ibu Ansoriah Ajijah, Ibu Ajeng Febri, Ibu Dini Putrina, Ibu Kades, terus Ibu Ratna Ermina, terus Ibu Nunui di Bandung, terus nya Ibu Yayatnya, mohon, terus kanu ka atakinnya sana minan teh Teh Miranya, mohon. Mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala anu nuju, mudah-mudahan sadayana sing disalametkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Anu teu acana penten doakeun ku urang sadayana oge nu parantos rumah tanggina, mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing enggal dipaparin putra putrina sadayana sing enggal gaduh keturunan sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna doakeun ku urang sadayana, ya Allah mugia kanggo anu nuju tedaramang, anu nuju sarakitna, mugia ku Allah Subhanahu wa taala sadayana sing didaramangkeun deui disehatkeun deui sakumaha bihara-biharina, mugia ku eta teu damangna sing janten kiparat mupus kana dosa marantena, mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing disehatkeun deui sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma yasbi di antawisna kanggo waena wade Ibu Dede, Kang Dudung, Pak Haji Endang Badrudin, teras Kang Haji Ahu, Ibu Hajah Amin, Mbah Omaen, Ibu Atik, Ibu Hajah Ito, teras Ce Ito, teras Ibu Aah, teras Ibu Irah, teras Bimin nya kum kasadayana panganten anu nuju tadaramang dina waktos ayeuna, mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing disehatkeun deui sadayana. Allahumma rabbanas adih bil ba's isbi anta syafila syifa ila syifauka sifaan la yugadiru saqama. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna mangga urang sami-sami urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala kanggo sagarupi pamaksadan urang sadayana, pamaksadan ieu majlis taklim Al Ihwan penten sami nya nikeureuh ngeureuyeuh kanggo lantai 2, mudah-mudahan sing dilancarkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala, termasuk pamaksadan di DKM Masjid Jami Nul Iman sami nya lembaga anu aya di Kampung Leuwih Seueung sadayana, kum kasadayana kaum muslimin wa muslimat, mudah-mudahan sing dilalancarkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala, Allah uninga kana sagarupi pamaksadan anu aya dina manah para ibu bapak samudayana, mudah-mudahan sing dilancarkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Termasuk mugia ya Allah abdi sadayana hirup di alam dunia ieu urang sadayana teras tumeras siang sareng wengi, dari pribadi abdi sadayana, keluarga abdi sadayana dijaring diaping ku Allah Subhanahu wa taala sadayana, ditebihkeun tina sagarupi balai malapetaka, bencana, gempa, gunung meletus sareng sagarupina, urang ditebihkeun tina fitnah dunia sareng fitnah akhirat, urang sadayana teras tumeras dibimbing ku rahmat sinareng magfirahna Allah Subhanahu wa taala, sareng ketika urang sadayana dipunut yuswa urang sadayana engke ku Allah Subhanahu wa taala, mugia abdi sadayana sing husnul khatimah kacanak iman Islam sing dilebetkeun kana surga na Allah Subhanahu wa taala sadayana. Allahumma hasil maqasidi wa maqasidana fi umuri dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min syakhtika wan nar.
Allahumma ahyina bihayatil ulama wa amitna bimautis syuhada wahsurna yaumal qiyamah fi zumratil awliya wa adhilna zannata ma'al anbiya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah nu salajengna doakeun ku urang sadayana kanggo sadayana anu parantos aya di alam barjahna, mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala ngawitan ti Nabi Adam alaihissalam dugikeun ka duriah-duriahna anu ariman umatna anu taroat, dugikeun ka umat ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka sadayana keluargana, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, para masyayikh, para waliullah, ka sadayana kaum muslimin wal muslimat ti masyriq dugikeun ka magribna, ka sadayana ibu rama abdi sadayana, guru-guru abdi sadayana anu parantos ngawakapkeun ieu tempat. Mugia ya Allah di alam barjahna anu name ngantunkeun, anu parantos lamina, anu uninga, anu teu uningana, mugia sadayana di alam barjahna teras tumeras diwuh ku rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala, ditampi iman Islamna, dihapunten sagarupi dosa perdosana, mugia teras tumeras dicaang padangkeun di alam barjahna aya dina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Wa ila arwahihim almarhum almarhumah almagfurlah. Mangga kantun disebatan sadayana parantos ngarantunkeun. Kita mustafa ke Muhammad kang ajengan atuh murid. Ki Ustaz Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wala taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadratin nabil mustofa bi safati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ajwajihi wa duriyatihi wa ahli baitil kiram salahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila hadrati jami'il anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was suhada'i was salihin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa ila hadrati arba'ati sahabati sayyidina Abi Bakrin Siddiq, sayyidina Umar bin Khattab, sayyidina Utsman bin Affan, sayyidina Ali karramallahu wajhah wa baqiyati sahabati Rasulillahi azmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami awliya Allahu ta'ala min masyarikil ardi ila maghribiha fi barriha wa bahriha ila simaliha khususan Syekh Abdul Qadir Syekh Muassis Nahdlatul Ulama Syekh Waliullah Kiai Haji Abah Ruhyat Cipas Kiai Haji Muhammad Muhammad Wahcinta Khair apa limanan jaya Pak Ajengan Aos Kajina Mustafa Kajina Imam Muhammad Kajina Ajengan Kaji Endang Salib Hidayah Jangan para Jangan Tuhan Bismillah wa ila hadrati jamil ahli al-kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu'anhum Allahumma ij'al qabrahum raudatan min riyadil jinan wala taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar bi barakati surah al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma hassil maqasidi wa maqasidana fi umurid dunya wal akhirah wa ila hadrati mu'alif hadal kitab muhtarul hadis as-sayyid Ahmad Al-Hasmi wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah Al-Fatihah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarrin naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarrin naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarrin naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd
Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Bi barakati surah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, mugia namin parantos diijabkeun doa abdi sadayana. Mugia sadayana aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Palawargi hadirin hadirat, alhamdulillah daramang sadayana nya. Alhamdulillahirabbil alamin. Mangga penten kantun halaman ka
sabaraha ibu? Mohon. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu bina'in wabalun ala sohibihi yaumal qiyamah illa masjidan. Kullu bina'in ari sakur-sakur bangunan. Kullu bina'in ari sakur-sakur bangunan ari tiap-tiap bangunan. Wabalun katanya. Wabalun sarang aya balaina cenah. Ala sohibihi ka anu ngagaduhan itu naon bina nyaeta bangunan teh yaumal kiamati nyaeta dina poe kiamah illa masjidan kecuali bangunan masjid illa masjidan kecuali bangunan masjid. Kan hukanah ya hadis saha al Baihaqi nyaeta Imam Baihaqi. Kullu dan bin ari tiap-tiap dosa asa mudah-mudahan atanapi mugia nya saha Allahu Gusti Allah naon ayyaghfiro yen bakal ngahampura itu Gusti Allah hu kana itu dan bin kana itu dosa illa kajaba angin kecuali man nyaeta jalma tah iya anu moal dinaon teh dihampura mata anu maot ieu man mata anu maot ieu man anu pupus ieu man dalam keadaan naon ieu man teh musyrikan tingkahna bari anu musyrik ieu man musyrikan tingkahna anu musyrik ieu man musyrik teh nyaeta naon menyekutukan Allah teh ya kitu nya menduakan Allah gitu. Teras wakotala sareng kadua jalma anu ngabunuh wakotala sareng kadua jalma anu ngabunuh ieman mukminan kajalma anu mukmin teu berdosa jojol dinaon dibunuh dipaehan mutaammidan nya
tingkahna bari anu dihaja. Jadi jojol-jol aya non jami mukmin paehan bunuh tah teparuguh nya. Tah eta rawa parantos ngariwayatkeun hukana hadis saha Al-Hakimu nyaeta Imam Hakim an Muawiyah nyaeta katampiti Muawiyah. Kullu ma'rufin ari tiap-tiap kasaean, kullu ma'rufin ari tiap-tiap kasaean eta teh bakal janten naon sodakotun, eta teh bakal janten sodakoh, bakal janten cengcelengan tabarak tabungan akhirat. Wadalu sareng ari anu nuduhkeun, wadalu sareng ari jalma anu nuduhkeun, nuduhkeun teh kana naon? Alal khairi nya eta kana kasaean. Seperti kumaha pahalana teh ganjaranna teh? Kafa ilihi eta seperti jalmi anu midamelna itu khair. Kafa ilihi eta seperti jalmi anu midamelna itu khair kasayan. Sanajan urang nuduhkeun tah kana kasayan, komo bari urang midamelna nya tah eta ikana kasayan mah benten sareng kana kaawonan ke. Wallahu sareng ari Gusti Allah yuhibbu eta mika cinta Gusti Allah, mika nyaah, mika dedeh, mika haat nya yuhibbu teh igo satal lahfani nya kana nulungan jalma-jalma anu butuh. Logatna teh igo satallah fani kana nulungan jalma anu butuh, anu payah, anu meryogikeun. Rawa parantos ngariwayatkeun hukana ieu hadis saha Al Baihaqi nyaeta Imam Baihaqi an Ibnu Abbas nyaeta ti Ibnu Abbas. Kullu ibni Adam ari sakabeh Ibnu Adam ari sakabeh Ibnu Adam keturunan Nabi Adam alaihissalam termasuk urang sadayana nya anak Adam urang keturunan Nabi Adam alaihissalam yakulu eta bakal naon? Bakal nuang hu kaitu naon? Kaitu keturunan Nabi Adam naon? At-turobu nyaeta naon? Taneuh. Jadi tegesna urang sadaya teh engke bakal kembali deui kana taneuh dari pribadi urang sadayana teh. Illa angin kajaba kecuali azbad danabinya angin pangkal tungtung bujur nya eta cungcurungan teh tah eta bu
ila azbadda nabi teh angin atapi kajaba pangkal tungtung bujur tegesna cungcurungan ya. Minhu eta tetep tina itu pangkal tulang cungcurungan deanya. Huliko eta teh dinaon diciptakeun dijadikeun wa minhu sareng eta tetep tina itu tina cungcurungan teh azbad danabi teh yurokabu eta disusun deui tuh nya dinaon yurokabu teh dinaon disusun deui itu naon tulang cungcu rungan teh gitu matak sok aya geuningan anu sok ngagali kuburan aya kene bangsa tulang belulang aya nya eta teh mantak ngeteh sok digunukeun deui ngan disimpen deui dikana etakeun deui sok mendakan isim kuring deui pas ngurebgen gitu simpen deui didinya tah gitu nyebunya tah eta anu sanesna mah tos janten naon taneuh gitu rawa pantos ngariwatkeun hukana ieu hadis saha muslimun nyaeta imam muslim an abi hurairah nyaeta katampi ti ibnu ti Abi Hurairah. Hiji deui. Kullu bani Adama ari sakabeh keturunan Nabi Adam ari sakabeh keturunan Adam, putra Adam ya masu eta nyabak hu ka itu keturunan Nabi Adam saha asyaitonu nyeta setan yauma waladat hu dina waktu ngalahirkeun hu ka itu bani Adam saha ummuhu nyaeta ibuna itu anak Adam illa kajaba kecuali ima tadi cabak ya ku setan deh saha illa Maryam kecuali Siti Maryam wabenaha sarang putrana Maryam nyaeta Nabi Isa matak Nabi Isa mah bapak ibu dinisbatkeun teh sanes karamana tapi dinisbatkeun teh ka ibuna matak Isa bin Maryam henteu aya Isa bin saha nya pameget aya sabab Siti Maryam mah teu ngagaduhan caroge teu ngagaduhan suami eta mah kudratullah eta mah kudratna ti Allah nya tah eta kakuasaanna Allah rawa parantos ngariwatkeun hukana ieu hadis saha Muslim nyaeta Imam Muslim an Abi Hurairah nyaeta katampi ti Abi Hurairah tos sakitu lawe Bu. Dina ieu hadis anu ka 873 nya panten. Di dieu teh nya eta tentang masalah naon? Masalah bangunan nya. Jadi semua bangunan urang anu dibangun ku urang teh bakal dinaon urang teh bakal dihisab nya bakal dipertanggungjawabkeun kitu nya
tah kumaha cenah kulubinain cenah ari naon ari setiap bangunan nya ari setiap bangunan wabalaun sarang naon sarang naon eta wabalun sarang naon sarang aya balaina jadi aya naon malapetakana aya hisabanana ala sohibihi nyaeta kajalmi anu ngagaduhan eta naon bangunan yaumal kiamati nyaeta dina poe kiamah tegesna sagarupi nya bangunan bumi urang terus masalah jasad urang sagarupi tingkah laku urang tah eta teh sadayana bakal naon bakal aya hitunganana kitu nya termasuk napas diri pribadi urang oge sami kitu nya tah eta tah jadi masalah diri pribadi urang bangunan urang bumi urang nya anu gaduh urang eta teh sagarupi engke bakal dinaon bakal dihisab bakal ditaros ku Gusti Allah teh di mana panginten eta asalna nya nah ditasorupkeun teu kitu nya kana jalan anu dipikarido ku Gusti Allah teu kitu nya tah eta matak jantenkeun bangunan urang teh bumi urang teh nyaeta baiti jannati nya sok naon jadikeun bangunan urang teh rumah tangga urang teh nyaeta mangrupikeun surgana Allah kitu nya tah eta termasuk panginten Bu eta teh model bangunan teh bina teh eta teh mangrupikeun salah sawiosna kawajiban saha pameget nya res pameget sebab pameget upami parantos rumah tanggi parantos nikah wayahna kawajiban pameget kanu janten istri diantawisna naon ngimahan ngimahan teh berarti kedah naon pang ngadamelkeun bumi tah eta Bu tah eta pang damelkeun bumi atanapi naon bade ngontrak mangga tah eta ayeuna rumah tangga teh sapoe dua poe teh betah dinu janten naon mertua indah nya tapi ai kulami-kulami mah tos saminggu dua minggu tilu minggu opat minggu pasti aya hareudang nya bayeung yang cenah matak raosna rumah tanggi mah keun we cenah diajar eta budak teh yang penting tekeng aya ikut campur tangan janten orang tua na keun diajar cenah naon malekar duanana kitu nya da namina ge Bu pasti ari istri mah engke bakal dicandak ku janten caroge panginten nya suami eta keune sepuh mah ningalikeun kitu ningalikeun beli kumaha aya anu hal-hal anu ieu kakara engke diluruskeun keun we cenah diajar we duanana kitu da engke ge bakal naon bakal ngotek tak duanana ai misah mah ceuk paribasana teu gaduh piring jadi gaduh piring gaduh senok jadi gaduh senok kumaha wae ibu rumah tangga kapungkurnya tah kitu tah termasuk berarti ngagaduhan bina eta ngagaduhan bangunan tah eta berarti kewajiban anu janten naon caroge eta teh nya kedah ngagaduhan bangunan nya yang penting eta bangunan teh sumberna tina hal anu naon barang anu rizki anu halal rizki anu halalan toyiba nya anu naon di
ikhtiaran ku urang jalan kasab anu halal anu sae nya tah eta. Tah eta. Eta kewajiban. Kedah urang teh naon ngagaduhan gitu, ngagaduhan bumi. Kan urang tos rumah tangga ngagaduhan bumi mah naon? Nya sakinah, mawadah, warohmah. Nya tah kalituna tenang gitu. Aitos misah mah eta. Ibunya kumaha cenah enak mah? Yang ayaku sepuhna dinaonkeun bijaksana sepuh teh tah ieu kanggo bungsu ieu nu pangais ieu kanggo rakana ieu ditempat-tempatkeun dah alhamdulillah langkung sae eta mah bijaksana mangga nya bu nya tah eta tapi dipangdamalkeun eta bu tah janten tiap-tiap sakur bangunan teh nya wabalun eta aya malapetakana aya balaina gitu nya aya cocobina nya tah eta terkadang sok tebetah aya di bumi teh aya aya nya tah eta terkadang kumaha urangna anu ngalebetanana eta bumi gitu matak sok bumi ku urang teh sing dibetah-betah teras ku urang nyeurkeun maca Al-Qur'an ku urang ngawas sholawat gitunya tah eta supados tadi teh baiti jannati gitunya tah eta janten bangunan urang dibangun ku urang teh janten naon betah gitu nya urang kanggo naon takorub ibadah ka Gusti Allah gitu da anger bu urang ayeuna bade naon uih teh ka mana deui ka bumi deui ka bumi deui gitu. Jang ah cenah meser mobil, ek calik we dina mobil. Nya, tah mangga sok masak dina mobil. Terus bobo dina mobil. Tuh da anger uih deui mah ka pakarangan deui, Bu. Kana taneuh deui, kana bumi deui urang teh. Matak peryogi pisan, Bu, nya urang teh naon? Ayeuna pala putra putri urang. Nya Bu nya, tah matak kahiji ngimahan. Makean nyaeta nu katilu naon monokan ngagawean nya termasuk maraban nya kedah eta nya tah eta tah eta nya bu jadi aya naonana aya balaina tapi eta ge terkadang kumaha urangna kitu nya anu ngagaduhan eta bangunanana kitu. Tapi lamun urang dipake hal-hal anu leres mah insyaallah bakal betah urang teh nya pake ibadah tuh nya ala sohibihi nyata kajami anu ngagaduhan eta bina nya yaumal kiamah dina poe kiamah kan bina teh aya anu betah ku urang dianggona aya nu henteu nya kumaha urang oge kitu matak urang masuk dibetah-betah gaduh bumi gaduh bangunan gaduh pakarangan gaduh naon ku urang nya di ieu diempel disapukeun sing berseka sing baresih sagarupina nya tah eta henteu ku urang kusaha deui kitu di eta-eta ku urang nya tah eta ngameh naon ngameh betah urang teh dina eta bangunan teh tapi aya oge eta bangunan teh nu jadi malapetaka kanggo urang kitu nya tah eta nya kanggo diri pribadi urang. Jadi urang teh tebetah. Jadi urang teh aya we dipindahan aclok-aclokan nanti kumaha gitu nya. Tah eta tergantung kumaha urangna. Matak eta bangunan teh ku urang kedah nyeurkeun Bu di bumi teh nyeurkeun maca sholawat teras ngaorkus Qur'an nya. Sok kumaha we Bu? Pami ayeuna bangunan urang ngadamel bumi mentak sok aya istilah tasyakurannya sok ayeuna geuningan naon tiap juru di naonan di adanan geun nya teras di komatan nya supados naon tah eta bumi urang teh halegar ngameh urang teh teu seueur bangsa jin nya tah eta komo urang boga bangunan hek teu dianggo-anggo teu ditempatan engke teh ditempatan ku bangsa jin nya tah eta bertaheun nya ku makhluk-makhluk gaib eta teh nya tah eta jadi we keungan cenah asana teh nya geueman geun nya tah eta eta
tah eta nyebutnya tah upami anu moal aya malapetaka mah moal aya naon balai moal aya naon ila masjidan tah matak pangsae-saena bangunan mah nyata naon masjid tah nya pangsuci-sucina bangunan masjid pangtohur-tohurna pangbersih-bersihna nya tah eta matakan bangunan Allah Subhanahu wa taala kan anu pang naona pang sae-saena pang bersih-bersihna di alam dunia nyaeta kahiji Masjidil Haram tah eta nya nu aya di Mekah Al Mukarramah nya terus Masjid Nabawi nu aya di Madinah Masjidil Aqsa kitu nya nu aya di Palestina matak bangunan-bangunan masjid nya tah eta sok aya istilah naon bumi mah terkadang sok aya kagempaannya bumi mah tapi kanaonan retak kitu nya bumi mah tingali kapungkur basa keur di waktos di Aceh ngan aya tsunami na ari masjid eta mah Baitur Rahman salametnya nu di Aceh teh teu kanaonan teka ieuan teka tsunamian atanapi kapungkur aya naon nah laresna henteu anu waktos tahun 80 naon 2 daerah naon Kikisik nya aya hiji masjid cenah eta mah teka naonan cenah teka laharan cenah nya tah eta matak tos dijaga we Bu ku Gusti Allah teh ari bangunan naon masjid mah gitu matak al masjidu usisa ala takwa ari masjid mah nyata dibangun nanti kanggo naon pondasi orang ketak waan orang sadayana terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala nyata eta mata kade masjid ge ku urang rame eta masjid dibangun nya tapi anu ngeusianana teu aya anu berjamaahna anu salatna matakna teh seueur masjid pamegah-megah aya eusina subuh ngan duaan tiluan opatan kamarana ieu penghunina duka barobo keneh dua kamarana berjamaahna salatna kade ai matak insyaallah Bu di mana-mana ge bangunan masjid mah bakal selesai bakal beres tah engke dina sabadana eta masjid kedah dimakmurkeun kedah naon imaratul masjidna tah eta nya kedah dimakmurkeun eta masjid deh kitu kade dibersihanana nya bunya tah eta mata kade bunya tah eta masjid deh urang alhamdulillah di masjid Leuwiseng ayat 8 masjidna nya termasuk Masjid Jaminul Iman gitu nya Masjid Jami'na kade ku urang kedah dirawat sadayana ku urang ku kampung Leuwiseng matak bunya keuna aya di dieu ge urang kade tah dina dibersihanana nya bunya ana nya BBM-na bersih-bersih masjidna kade nya bu da eta rawateun lamun teu dibersihan kan seueur bangsa tai cak-cak antepi naon nya tah eta insyaallah eta bakal janten naon amal soleh kanggo urang nya tah eta dibersihanna sami di masjid ieu ge sami sadayana nya di madrasahna sagarupina eta tah anu sesah mah naon ngarawatna ngabersihanana nya tah eta anapi dina sampahna sagarupina kitu nya tah eta kade dina ngabersihanana matak bu wayah nanya tangke kan atosnya sok dieukeun ngan dinten Senin wayahna RT 01 dinten Salasa RT 02 nya dinten Rebo RT 03 teras dinten Kamis RT 04 ibu-ibuna dinten Jumaah nyaeta RT 1 RW 10 teras Sabtuna RT 02 RW 10 Ahadna RT 03 RW 10 matak lamun teu kurang ku saha deui nyebunya tah eta nya tah eta da imah masjid urang sarerea benten model ayeuna sim kuring bu contoh di Masjid Agung nya Baitur Rahman
Daeta matos ayat tiri tu nak Kang Pipih ayat hibah nak di itu ke sabaraha bu. Eta mah aya bagian obena aya di pasihan nya cek paripaosna kanggo etana tiap sasi teh anu naonana eta mah tos tanggal waler Pemda eta mah pemerintah daerah eta mah Masjid Agung mah aya di pasihan tah nu bersihna imamna muadzinna terasa garupina kitu nya tukang adana leres karasan da sim kuring banten kapercantan ti 2011 dugikeun ka ayeuna ari sim kuring mah bagian tukang ngayakeun masalah anu khotib anu ngatur oh ana dinten ayeuna bagian pakemenag contoh kamari pakemenag ayeuna bagian saha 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 hampir aya 30 jalmina bu sakabupaten teh di dinya teh bagian ngemutan gitu nya atampi pangaosan malam salasana kultum ba'da duhurna eta janten aya bagian-bagianana lah gitu nya bunya ta eta matak eta mah tos aya nu ngabersihanana itu mah nya tah aya di urang mah da penghasilan masjid ngan sakitu buktosna banten tina kenclengna banten nya ti mana panjang pieunana mah banten nya kahartos ku urang sadayana ge matak urang mah keune yang penting urang mah kanggo naon pibekeleun urang jaga di akhirat nyebunya leres teu leres nya ta eta matak masjid teh kedah ku urang dibangun ku urang sadayana makmurkeun ku urang sadayana wayahna dibersihan oge kedah ku urang sadayana nya ta eta bua ke eta bu masjid teh eta bakal janten saksi engke di mana dina poe kiamah ka urang sadayana. Terus yang penting urang diniatan ikhlas karena Allah nya subhanahu wa taala eta. Tah eta nyebutnya tah eta matak bangunan-bangunan bumi mah terkadang sok kagempaan kanaon-kanaonan tuh. Insyaallah ari masjid mah damina ge Baitullah nya eta naon? Nya eta tempat ibadah urang sadayana ka Gusti Allah nya tempat sholat tempat urang naon gitu nya musyawarah atanapi ngaos sareng sagarupi insyaallah da masjid mah tos dinas ku Allah gitu dinaon dijamin ku Allah subhanahu wa taala nya ta eta teras anu salajengna nya eta ieu mah tentang masalah naon dosa anu moal dihampura ku Gusti Allah gitu nya kuludan bin ari tiap-tiap dosa asa mudah-mudahan atanapi mugia saha Allah Gusti Allah ayyaghfiro yen naon yen ngahampura eta saha Gusti Allah teh hukana ieu dosa ilaman mata musyrikan tah janten ya Allah mugia dosa urang sadayana teh sing dihapunten sadayana ku Gusti Allah tangtos yakin sim kuring nya palawargi samudayana tangtos diri pribadi urang henteu aya jalmi anu bersih sadayana kita aya tangtos diri pribadi urang pasti aya dosa dan noda diri pribadi urang samudayana nya para nabi tangtos seueur nyebunya urang mah bagaikan naon bagaikan dosa teh wah seueur bagaikan budah lautan gitu diri pribadi urang mah nya tah tapi urang teu kitu urang teh kedah naon ditobatan urang kedah berusaha dibersihan eta dosa teh nya tah eta tah eta dosa teh eta noda urang teh kitu nya matak lamun hiji jalma ngalakukeun kana eta dosa kana eta pamaksiatan ta eta si hate urang teh asana hate urang anu bersih teh aya nuktoh aya hiji titik nya ngalakukeun dosa tek aya deui ngalakukeun dosa tek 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 matak jadi hideung matak disebut qoswatul qalbi matak teuas we hate teh nya hese nampi nasehati batur teh
dan lain sebagainya. Matak entos we tos kakurungku masalah dosa mah atos we berarti eta mah tos ruang lingkupna sareng iblis laknatullah sareng setan gitu. Nya tah eta. Tapi urang teu weleh, urang teh kedah nyuhunkeun pangampura ka Gusti Allah. Nya urang nyuhunkeun tobat kembali ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tah eta. Buah-buah bu aina teh moda aina urang terjadina gempa, tsunami, naon. Tah eta buah keh kulantaran nyeta ayana naon aya nu ngalakukeun dosa gitu. Eta mah dosa naon we ayeuna nya. Tah eta. Dosa ngalakukeun maksiat doraka ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nya, tah eta. Dai masalah bencana balai mah Bu. Contohna teh anu ngalakukeun masa jalmi dua orang, tilu orang, sakelompok aya nu bakal karandapana masa dayana we. Ka ieu na mah kitu nya. Tah eta. Sakampung bisa kumaha? Matak saur Allahnya dina Al-Qur'an aya. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samawati wal ardnya. Lamun tea mah ahli kampung hiji penduduk negara hiji kabupaten kota aman amanu wattaqau eta penduduk teh naon beriman ka Gusti Allah sarang wattaqau nyeta naon bertakwa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala yakin surah Allah teh la patahna alaihim barakatim minas samawati wal ar yakin Allah bakal mukakeun keberkahan di langit sareng di bumi nya ku Gusti Allah tadi berkahkeun we nya rezekina teh baik di bumi paah rizhu ku Allah dikaluarkeun lamun ti samai paang zilhu ku Allah dilungsurkeun nya tah eta lamun teamah eta penduduk hiji negeri hiji kota kabupaten hiji kecamatan hiji desa eta syaratna beriman sareng bertakwa ka Gusti Allah tapi da eta kaum teh nya eta naon karitu eta ayat teh naon nyata eta kaum teh fakad zabu nyata ngabohongkeun eta kaum teh kana naon pirang-pirang ayat-ayat tanda-tanda kakawasaan Gusti Allah gitu matak seueur anu ngabohongkeun ka Gusti Allah seueur anu ingkar seueur anu maksiat anu doraka matak wayahna ku Gusti Allah dinaon diuji hiji balai hiji bencana hiji tsunami wah dan lain sebagainya nya tah eta matak ku Gusti Allah tah eta tapi Allah ge Bu nurunkeun hiji ujian teh adab sareng sagarupi teh insyaallah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha nya sesuai dengan naon kadar kemampuan eta hiji kaum gitu nya tah eta komo naudzubillahi min dalik lamun ayeuna aya deui naon Bu istri ka istri deui bogohna pamegat ka pamegat deui ayeuna deui naon jaman Nabi Lut teh nya eta lamun aya nama naon GLBT naon karitu LGBT cenah nu karitu lah nya atawa pi terjadina wah nuntap parugu nya perzinahan perjudian peribaan wah dan lain sebagainya pokoknya mah homer dan lain sebagainya wah eta mentak wayahna panten ku Gusti Allah tadi uji dicoba gitu nya tah eta termasuk nya mudah-mudahan we di urang sadayana sing disalametkeun sadayana ku Gusti Allah Subhanahu wa taala nya tah matak urang kedah gancang-gancang urang kedah naon taubatan nasuha tubu ilallah taubatan nasuha sok gagancangan urang sadayana
kembali tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nya tah eta urang sadayana. Tah dosa anu ila tah dosa anu moal dinaon dihampura ku Gusti Allah teh ilaman mata musyrikan. Kahiji jalma anu maotna teh dalam keadaan musyrik. Musyrik teh naon? Menyekutukan Allah, menduakan Allah gitu. Nya tah eta. Kade. Eta teh moal dihampura tah dosana ku Gusti Allah teh kade. Nya tah eta musyrik teh kade. Nya. Atuh napi urang ayeuna milarian rizki komo tinajaan anu teu halal ayeuna urang ya terjadina dan lain sebagainya gitu nya tah kade kudu rizki teh kudu anu halal thayyiba anu kurang dipilari teh gitu yang penting saalit tapi berkah gitu naon daripada loba teu barokah mah kaituna ge bakal upami teu barokah atos bakal teu aya deui ge ku Gusti Allah teh gitu dileungitkeun deui ku Gusti Allah teh nya tah eta nya kade. Jadi jalmi anu musyrik mah eta masalih dosa anu moal dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Komo menyekutukan Gusti Allah mah kitu nya menduakan Allah mah. Matak Allah mah kul huwallahu ahad. Allah mah dat anu maha tunggal. Allah mah hiji nya eta. Terus anu kaduana wa qatala mukminan mutaammidan. Nyata jalmi anu ngabunuh kajalmi mukmin anu tanpa dosa dihaja eta jalmi mukmin dibunuhan dipayahan di ruang kerepes bari teu aya dosa tah eta matak moal dihampura eta jalmi anu ngabunuh jalmi mukmin ku eta jalma nya tah eta matak urang ieu sing naon sing ditebihkeun tina sifat musyrik sareng tina naon masalah pembunuhan nya tak eta urang sing ditebihkeun tina eta dua sifat eta nya. Terus anu salajengna kulu ma'rufin ari tiap-tiap kasayan eta bakal janten naon sodakoh nya bunya bakal janten sodakoh nya pokona mah urang naon ngadamel kasayan urang kasayan kana janten caroge kana janten istri kana janten palaputra kasayan urang masihan katatangi biar budi ah sagarupi nya bunya urang naon wa holikin nas bihulukin hasanin tah eta berakhlak sareng pada jalmi eta teh insyaallah bakal janten ma'ruf bakal janten hiji sodakoh nya tah eta janten bentukna sodakoh teh seueur geuningan nya tah ima urang ayeuna man kana malun ya tasodak bi malihi urang gaduh harta sodakoh ku harta wa man kana kuatun ya tasodak bi kuatihi urang sodakoh ku kekuatan janten sodakoh wa man kana wijahun urang ana sodakoh ku kewibawaan urang sok sodakoh ku kewibawaan urang urang teu bisa sodakoh bu sampai senyum bu ibu ayeuna masihkeun tuangeun api leueuteun kana janten suami komo tos naon ti sawah tah eta bari senyum bu masihan naon leueuteun saregot bakal janten sodakoh eta bu nya hartos hartos komo kabatur masihan senyum ge nya tah bakal janten sedekah tabassumuka ila wazhi ahik sedekotun tah eta eta sedekah anu pang gratis gratis na nyata senyum bu tah eta nya tah eta. Terus jalmi anu nuduhkeun kana kasayan eta teh insyaallah bakal janten naon tuh kasayan komo kajalmi seperti jalmi anu
ngadamelna eta kasayan. Ya, sareng Gusti Allah mika cinta ka jalma anu sok nulungan ka jalmi anu naon? Butuh. Ya, tah eta nulung kanu susah. Ya, tah eta mata urang kedah sili asah, sili asih, sili asuh. Kedah cager bager bener. Kedah repeh rapi. Nyata. Insya Allah urang kena bakal kayak itu nak baldatun toyibatun warobun gopur. Urang sana ya dina rahmat sinarang magfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mugia ilmu anu dipaparinkan Gusim Guring ageng hikmahna sarang fadilahna mudah-mudahan manfaat khususna kanggo diri pribadi Sim Kuring umna kanggo sadayana palawargi samudayana. Mugia sing janten amal kasayan kanggo sadayana. Urang sadayana teras tumeras dibimbing siang sareng wengi ku Gusti Allah disalametkeun pid dunya wal akhirah sareng urang sadayana pala putra putri urang sadayana sing saroleh solihah sadayana dibarokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mangga urang tutup kawasan hamdalah sareng doa akhir majlis sareng shalawat. Alhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmata lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang. Apa kurangan? Semua.